Tuh keur dilawan ke si bapak. Halus pul bakal menang si bapak magra. Atuh urang geusanya. Nah sia teh pan aya bapak maneh. Ih siamanya. Sok ka dieu lawan aing sok. Naon teh diajakan nya kumaha aing we atuh. Embung ah. Sok lawan aing sia. Tadi geus dilawan teu sopan cenah. Anjing pira ku make bulu keleknya tingali. Oh tuh nyambungnya. Geus lang geus sana teu rame. Sia teh tuluikeun. Pira ku aing kudu ngalawan musang sia teh. Atuh mun kolot si teh lawan ge kudu kolot deui. Aing teh heula. Juga teu maneh bisi rek balik mah da aya bapak urang ieu. Pul aduh nyeri panon euy. Juga balik bisi pecak. Aing teh heula nya. Sok hiji lawan hiji. Embung atuh ni maksa kolot teh. Pak, kumaha menang tuh Pak? Sora budak aing euy. Iya Pak dihanap. Tuan ieu si ijeng nage pul cupu sia teh mah. Heuh seuneun ku bapak mah. Atuh bapak saha heula ieu? Bapak aing atuh. Pak tinggali erek ceurik itu Pak. Anjing licik sia mah mau kolot. Aduan sia mah udah datang serangan. Dileukeun si angke tingali ku aing sia. Ceurik lah. Astagfirullahaladzim. Pak Ustad tapi dikepret tah. Nah ari jang sukma mah ditelenges ka budak teh. Oh teka aja Pak Ustad abi nuju ngagaya kieu tah. Nu bener. Bohong kita Pak Ustad ngepret. Oh da simkuring ge ningali bieu. Hampura Pak Ustad kapoekan. Eta peda si Apple eleh bieu ari jadi kolot mah kudu nengah pasukma. Ulah ngabela ka sebelah pihak abong ka budak sorangan. Ayo atuh bisi bade ngiringan. Mohon rame Pak Ustad. Sing inget umur jang lain waktu kikieuan ayeuna mah. Ulah bubudakeun wae hirup teh. Ulah ngarasa hirup di dunia salilana. Tapi hayulah orang nostalgia saeutik ieu rada kangen euy keur zaman-zaman baheula. Kumaha atuh pul? Lawanan we Pak. Syek. Meni motah bapak mah. Aduh nyeri euy. Siapkan pondasi. Sok Pak Ustad sing menang. Urang ngadoa heula nya. Nya sok. Bismillahirrahmanirrahim. Teu bisa ieu ahli surga di kieu-kieu ku aing sampeurkeun sia. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Aya naon Ceu Iim? Itu ibu-ibu pengawasan terus ngarantosan. Oh, mun sakedap deui kitu nya. Seur anu aruwih deui. Oh, mun hayu atuh. Ngalikeun sia ku aing ke dilawan deui sia.